Ya Rabbi bil Mustafa Bani dina eta toriko. Urang ulah waka mencacat, ulah waka mengingkari karena toriko salah urang can apal naon nu diwiridkeunana, naon nu dibacana. Ketika nu dibacana adalah ayat-ayat Quran, doa-doa nu aya dina Al-Qur'an atau doa-doa anu warid ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam atau doa-doa anu memang hasil pilihan sohibut toriko ya, pengamal toriko, dan terus tidak doa-doa tersebut teu aya anu nyimpang. Daya anu nyimpang tina syariat Allah. Nah, maka kade ulah waka nolak. Tong urang tong ngabantah tong nolak. Apalagi orang mengatakan sesat. Tidak boleh. Jadi jalan ka Gusti Allah itu jelas, pertela. Jalur anu bisa nyampaikan ka anjeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala itu ketika anjeun menggunakan hal tersebut. Ketika anjeun lempang dina jalur tersebut, itu orang tong sieun ya kudu iltibas tong, tapi nu kudu ditakuti ku urang itu naon? Ditakuti ku urang itu ketika urang kalindih kudu jadi hawa nafsu ketika melaksanakan toriko. Itu yang harus diawasi. Nah, jadi kalindih kudu jadi hawa nafsu ketika orang melaksanakan karena toriko tersebut. Mesti jelaskan ya, dina Al-Quran, dina As-Sunnah, dina Al-Hadis ya. Terus aina dina kitab-kitab sebelumnya mengenai tentang toriko jalur-jalur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan torikul ubudiyah, torikoh ubudiyah, jalur ubudiyah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Kade ubudiyah ulah diartikeun ibadah. Ibadah itu torikoh ubudiyah. Jadi ada 3 bagian, aya ibadah, aya ubudiyah, aya ubudah. Itu 3 bagian anu teu sarua maknana, beda-beda. Ibadah adalah torikohna ubudiyah, di mana ibadah geus pinanggih jeung ubudiyahna. Nah maka ke hasilna natijahna ubudah tegasna ikhlas. Nah ketika orang melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika orang ngamal hiji ibadah, ngamal hiji wirid, ngamal hiji zikir, itu nu dikhawatirkan orang itu kalindih ku hawa nafsu ketika mengamal zikir tersebut. Ari dina masalah zikir mah teu aya efek. Justru zikir itu bisa nyampaikan orang ka Gusti Allah. Cuman anu berbahaya itu ketika orang mengamalkan wirid tersebut, nah orang kalindih ku hawa nafsu. Contoh, orang ngamalkeun wirid teh teu dipake jalan ka Allah. Ngamalkeun wirid hanya dipakai jalan ka bayar hutang. Ngamalkeun wirid hanya dipakai jalan supaya lancar bisnis. Ngamalkeun wirid supaya ya kan maksudnya artinya non artinya motivasina gitu, motivasina yang dijelaskan dirinya. RT kan kalindih ku hawa nafsu, teh kan bahaya. Bisa-bisa jelema eta teu sampai ke Allah. Jadi ongko lempang di jalan tapi tenepi karena tujuan. Itu ku abang geus dijelaskeun di kamarinya. Ingat ya. Ada ulah salah paham gitu. Hayang itu, orang hayang maju usaha, hayang boga mobil, hayang kabayar hutang, nanti mah hayang kajual sawah dengan lancar.
hayang bisnis lancar dan sebagainya, itu kudu itu. Hayang itu kudu. Orang kudu jahatnya itu seperti itu, hayang lancar usaha, hayang kabayar hutang, hayang boga mobil dan sebagainya, itu terjadi masalah. Dan anu jadi masalah ketika orang ya, mengejar karena keinginan tersebut. Mengejar karena keinginan tersebut. Jadi hayang itu kudu, karena kan hayang itu salah satu sabab supaya orang iqbal yang harus ke Allah. Nah, di mana orang boga hayang, di mana orang diberi hayang ku Allah Subhanahu wa taala, hayang, tahu ya hayang. Urusan dunia, urusan akhirat kan baik. Di mana orang boga kahayang, nah orang kudu paham bahwa arti daripada keinginan tersebut adalah urang teh kudu butuh sakit. Ade, ulah diartikan bahwa ketika orang punya keinginan, orang kudu mendapatkan keinginan tersebut. Baik. Di mana orang boga kahayang, orang kudu paham, orang kudu ngerti bahwa orang eta kudu butuh ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi datang nak kahayang karena hati urang, datang nak kahayang karena nafsu, datang nak kahayang karena hati urang itu ngajadikeun jalan, ngajadikeun pacuan urang ka saha? Leumpang ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus ketika urang ngasongkeun keinginan ka Allah Subhanahu wa taala, ngasongkeun kahayang ka Allah Subhanahu wa taala, ngasongkeun cita-cita ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka urang kudu apa deui? Bahwa bahwa Allah itu boga karep sorangan, boga karep sifatnya al-qahar. Qahar itu kan mengalahkan, jadi kumaha dewek mencek bahasa urang. Nah, berarti bisa saja kahayang urang teh di sukseskeun ku Allah, bisa saja kahayang urang teh teu disukseskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika orang boga keinginan, nah maka moal bisa terwujud keinginan orang tanpa adanya keinginan. Jadi Allah itu imma keinginan Allah teh sarua jeung kahayang urang, wa imma kahayang Allah teh teu akur jeung kahayang urang. Urang hayang mobil, Allah menginginkan urang teh teu boga mobil. Urang hayang kabayar hutang ayeuna, tapi Allah teh can waktuna, can menginginkan urang teh kudu kabayar hutang ayeuna, bulan-bulan ayeuna, minggu-minggu ayeuna. Itu bisa saja. Jadi imma kahayang Allah teh akur jeung kahayang. Wa imma kahayang Allah teh teu akur jeung. Nah, posisi urang kudu di mana? Nah, urang teh kudu aya dina kahayang urang atau urang kudu aya dina kahayang Allah? Kahayang. Eta maksudna. Nah, urang teh kudu kahayang dina, urang teh kudu aya dina kahayang urang atau urang teh kudu aya dina kahayang Allah? Sok jawab. Kudu aya dina kahayang Allah. Wah, artinya urang punya keinginan sok. Mun urang mengejar keinginan urang harus teh kumaha? Wong urang teh bisa ngawujudkeun kana keinginan urang. Nu ngawujudkeun Allah Subhanahu wa taala. Yang berkeinginan Gusti Allah, bisa saja Allah keinginan sama dengan keinginan orang, bisa saja Allah kahayangan apanya kahayang orang. Nah, maka posisi orang pelebadinya hayang tapi ulah aya dina hayang. Itu bahasa ulama sufinya gitu. Kudu hayang tapi ulah aya dina hayang. Sebab hayang itu pacuan orang ke Allah. Tapi ketika orang aya dina kahayang orang, nah itu bisa dijadikan sabab orang teu narima kana bagian di Allah. Tah lamun ibadah orang, wirid orang, zikir orang dicantelkeun, digantungkeun kana kahayang orang, bahaya. Ketika orang wirid teu daekeun wae hasil kahayangna, naon anu terjadi? Rasulah kecewa, wirid teu boga salah disalahkeun, Bang.
Teu saeutik jelema nyalahkeun kana wiridan teu saeutik. Ah, geus wiridan ieu mah eueuh. Tuh hasil-hasilna teu aya buah-buahna, teu aya tanda-tandana. Lain kadinya. Wiridan teh ka mana? Wiridan itu jadikeun gantungkeun lain kana kahayang urang, kana kahayang Allah. Da urang dibere kahayang ku Allah teh supaya urang butuh ka Allah. Carana butuh ka Allah teh ku ibadah ka Allah, wiridan ka Allah, muji, zikir eta maksudna. Di urang teh naon? Zikir teh lain. Mudah kahayang urang, tapi zikir teh naon cenah? Zikir eta semata-mata ngalaksanakeun kana parentah jeung kahayang Gusti Allah. Da urang dibere hayat teh supaya urang, artinya urang supaya butuh ka Gusti. Carana butuh ka Allah teh urang ku bolak-balik datang ka Allah. Naon? Merendah ka Gusti Allah, memuji ka Gusti Allah, eri ka Gusti Allah. Itu tujuanna. Eta kahayang Allah. Maka urang zikir dina kahayang Allah, lain dina kahayang urang. Paham teu? Ada lain dina hati urang teh ulah boga kahayang. Mun jelema teu boga kahayang rek kumaha ka Allahna. Tuh, jelema teu boga kahayang. Kapan ka Allah? Da ka Allah teh butuh naon? Butuh hayang. Teu bisa ulah. Jadi ulah naon ulah. Jadi bahasa para ulama naon? Ada ulah naon? Ulah wiridan sejak kabayar hutang. Maksudna kadinya. Ari urang wiridan karena motivasi hayang kabayar hutangnya kudu karena hayang kabayar hutang. Nah terus ketika orang praktek dina wiridan naon urang teh ternyata dibere hayang kabayar hutang teh ternyata intina urang teh supaya butuh ka Allah, maka nu dikejar ya keinginan Gusti Allah. Dikir butuh, ngadua butuh, udang dipetik karena butuh kan dikejar. Jadi hayang tapi ulah cicing dina. Ya kudu paham urangnya. Saeutik beda saeutik beda antara wiridan nu ngejar kahayangna jeung wiridan nu ngejar kahayang Gusti Allah. Nah, ketika kurang dikejarna Gusti Allah, kahayang Gusti Allah, jadi urang teh kudu butuh ka anjeunana. Ya urang dicumponan tetep kudu butuh. Maka kumaha? Ya dikir ka Gusti Allah selamanya terpegang. Tapi so, lamun cara jelema dikejar kahayangna salah wiridan teh. Salah we. Dikabul ku Allah salah. Teu dikabul salah. Dikabul ku Allah asal geus hasil tujuanna ditinggalkeun wiridan. Tadi kabul ku Allah salah, bosan manten keselnya. Tapi dia terakhir bayi diijabah terakhir kau, ayo tinggalkan kan nih. Jangan kuliah aja nama udah kaya, masalah KB. Sababna kena lain butuh wiridanana. Toata lain butuh, udah dipentingna lain butuh ke Allah. Itu beda nak itu. Itu nggak jelas kan harus dohir ya sama dohir. Jadi jelema butuh ka Gusti Allah kumaha? Urang. Boga duit teu boga duit, hayang kabayar hutang teu hayang kabayar hutang. Hayang kabeuli mobil teu hayang kabeuli mobil, ya tetap kita harus butuh selamanya ka Gusti Allah. Tah ieu makana tuh wa inna ma yukhaf alaika min ghalabatil. Ieu yang ditakutkan itu lain masalah ibadahna. Lain masalah udang tipetingna. Lain masalah wiridanana. Lain masalah bacaan sholawatna lain. Nu dikhawatirkan itu ketika jelma kalindih ku hawa nafsuna, yang dikejar itu keinginan hawa nafsuna, itu yang paling ditakutkan. Urusan ibadah terjadi masalah. Ya. Urusan ibadah terjadi masalah. Dikira itu ayat tetap terjadi masalah. Pentingnya ya kudu apa? Ya kudu apa jamaah kudu apa? Ini kudu apa? Karena saeutik dikejar nak hayang anjing kahayang Allah sakit. Orang ngejar kahayang Allah itu luar biasa. Jadi target Allah mah orang teh kudu butuh. Ya ilanas katumul fuqara, butuh kata Allah celaka. Itu butuh itu gudang segala rupa. Ingat
butuh itu gudangna segala rupa. Pokoknya mah teu aya naon wae anugerah anu teu hasil butuh. Pokoknya mah anugerah Allah Subhanahu wa taala, non pemberian Allah Subhanahu wa taala, mawahib Allah Subhanahu wa taala, baik itu anu bersifat duniawi ataupun anu bersifat ukhrawi, itu kubutuh itu bisa hasil. Karena syaratnya sangat itu ragu, butuh kudu repot ke Allah Subhanahu wa taala. Kudu repot ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antaranya ya cara Allah, nah, Allah cara membuat orang repot ke anjeunna teh udah direpotkeun ku urusan dunia jeung ku urusan dunia. Makanya kerepotan itu ya keindahan, sebenarnya indah. Repot itu indah. Sebab ciri jelema nu rek di naon? Ciri di antara jelema nu rek disenangkeun di akhirat teh direpotkeun di dunia. Ngan karepotan teh dibawa ka saha? Dibawa ka karepotna, dibawa ka Allah Subhanahu wa taala. Karepotna diasomkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi karepot membawa repot ke Allah. Karepot itu membawa repot ke Allah. Kabingung mawa bingung ka Allah. Kasusah mawa susah ka Allah. Kacapek mawa capek ka Allah. Itu targetna Gusti Allah situ. Makanya itu para hadirinnya yang dikhawatirkan itu lain masalah ibadah, tapi masalah hawa nafsu. Makanya urang teh kudu bener-bener nyaho kana nafsu, teh kudu bener-bener sadar, kudu bener-bener nyaho, kudu bener-bener hafal kana nafsu. Teh nyaho kana nafsu mah susah. Nah ieu. Kantos teh. Nah, targetnya adalah butuh ke Allah. Itu target yang paling utama, butuh ke Gusti Allah. Gitu. Lain cupona keinginan orang bukan, tapi orang butuh orang ke Allah Subhanahu wa taala. Subhana man satara sirral khususiyati fi dhuhuril bashariyah wa dhahara fi ummatir rububiyyati fi idharil ubudiyah. Subhana maha suci zat Allah satara sirral khususiyah. Subhana maha suci zat Allah anu menutupi sirral khususiyati kana rahasia kawalian. Biduhuril basyariyati kudohirna sifat kemanusiaan. Wadoharo jeung dohir Allah Subhanahu wa taala bi uzmatir rububiyati dengan keagungan sifat rububiyahna, bi izharil ubudiyati dina ngadohirkeun sifat rububiyah. Sirul khususiyah, rahasia khususiyah itu para hadirin adalah hakikat ma'rifat. Hakikat ma'rifat ke Allah anu memang khusus dikhususkan ku Allah kapara walina Allah Subhanahu wa taala. Kapara walina Allah Subhanahu wa taala. Jadi khususiat nu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala kepada seorang wali itu kadang-kadang ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala ku dohirna sifat basyariyana eta wali. Ayo. Itu kan khususnya itu kan rahasia Allah. Jadi kadang-kadang ku Allah yang namanya rahasia ya pasti banyak orang yang tidak tahu. Banyak rahasia terbuka. Rahasia itu berarti banyak orang yang tidak tahu. Terkecuali orang-orang anu memang sudah mendapatkan rahasia di Allah. Di banyak orang yang tidak tahu itu arti daripada sebuah rahasia. Nah kok kenapa banyak orang-orang anu mendapatkan anu punya rahasia, punya khususiat di Allah Subhanahu wa taala, tapi banyak orang yang tidak tahu. Nah sebabnya ya dikarenakan ku Allah Subhanahu wa taala ditutupan ku sifat kemanusiaan. Kadang-kadang ieu wali teh aprak-aprakan di pasar. Beda we kok seperti urang deui gitu.
ngaprak di pasar, ulin di pasar, kadang jualan di pasar. Kadang-kadang urang teh pan balanja teh ka walina Allah. Kadang-kadang walina Allah itu jualan teh jualan batari. Kadang-kadang ya seperti itu. Kadang-kadang jualan buah-buahan, kadang naon lah. Jadi sifat manusia ya kehidupan seperti manusia biasa. Nah, sehingga tidak terlihat kewalian di atas jalan. Kadang-kadangnya jadi tukang beca, itu bisa wali. Kadang-kadang di tukang sasapu di masjid, itu bisa wali. Wali itu. Tapi ya terkadang ayat seorang wali itu khususiyat wali itu didohirkan ku Allah. Nah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan seorang wali itu sebagai muktada, orang yang diikuti. Orang yang diikuti, dohir kawalianana, dohir ibadahna, dohir nauna katingali ibadahna atau katingali karomahna dan sebagainya. Tapi kan jelema pada apa eta teh wali. Kayak wali itu seperti itu. Jadi ada belum tentu wali anu banyak karomahna itu lebih istimewa tibatan wali anu teu dohir karomahna. Itu belum tentu seperti itu. Ayaw itu kena bener pigoyatil komul, benar-benar menyembunyikan diri na wali itu, sehingga mual air bisa tembus karena khususiat eta wali terkecuali jelma nu boga khususiat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti itu. Kawalian juga seperti itu. Wa dhaharu bi uzmatir rububiyyati fi idharil ubudiyah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala zahir kahambana dengan sifat rububiyahna Allah Subhanahu wa Ta'ala anu agung non fi idhari asari ubudiyah, di mana-mana ngadzahirkeun asarna ubudiyah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu sababna. Nah, karena itu bisa ngamotivasi karena butuhna urang ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kadang-kadang ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mere geuring ka urang. Allah Ta'ala mere pakir ka Allah ka urang. Mere teu boga duit. Nah, ketika orang gering, ketika orang teu boga duit, nu nagih berdatangan ka urang dan sebagainya. Nah, itu kadang Allah katingali ku urang sifat rububiyahna Gusti Allah. Anu sababna ya kenapa orang ketika kadatangan ku sifat gering atau orang kadatangan ku sifat fakir, ya, sifat butuh, teu boga duit dan sebagainya. Nah, orang ayat iltija, balik ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, balik ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali ke Allah Ta'ala, merendah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karakter kebesaran Allah, rububiyahna Allah, kepangeranan Allah, kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Nah, makanya itu cara-caranya, cara Allah Subhanahu wa Ta'ala menyambut naunjana, menyambut hamba. Makanya ubudiyah itu mah itu inten mutiara. Inten mutiara nu disimpan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala dina hatena manusia. Tapi nu bisa beda nanti makhluk nu sejen teh di binatang dan sebagainya, manusia itu punya inten mutiara naon ubudiyah, rahasia ubudiyah. Di antaranya ubudiyah itu banget butuh ke Allah. Banget butuh ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarasa hina, ngarasa apes, pan lamun dibanges di baret koneng ya, polisi, hinana banget ngarasa hina so, tau jaga pakai nanti di bangun teh. Nah, polis lain. Karena nu kali itu apa? Eta pan hinana banget, era ku tatangga tuh. Tapi kai mah geus di ya ku banget. Eta teh asa ada bikin ngalihkeun eta mah. Di urang teh kade ulah goreng sangka ieu. Ulah goreng sangka. Urang boga warung, boga glosir kabakaran umpamana. Terbakar dan sebagainya. Kade urang ulah goreng sangka ka Gusti Allah. Allah teh ngadeunkeun inten mutiara urang. Anu selamat tertutup dengan dunia inten mutiara eta. Anu lama eta inten mutiara tertutup dengan sifat cager. Ku cager nanti teu butuh ka Allah. Ku boga duit nanti teu butuh ka Allah.
Kuasa gagah we padikeun boga duit mah. Sagagah, asa mulia, asa hebat, asa jago nya. Segala kahayang bisa cumpul dan sebagainya. Ngarasa hina, ngarasa but itu. Nah, bere ku Allah karepot. Dan sebab rata-rata tubuh dia itu dina repot. Bikin para pemula awasnya. Itu rata-rata itu galibna sifat tubuh dia itu bikin para pemula, bikin jalma nu rek ditembongkeun keagungan tubuh dia itu didohirkeun ku Allah dina itu ubudiyah. Nah, cara Allah nah ketika ubudiyah tersebut, inten mutiara tersebut sudah tertimbun dina batinna, katutupanku boga duit, katutupanku cager, katutupanku itu ku ieu. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala ngadohirkeun kana asal yane sesuatu anu bisa mempengaruhi kana wujudna sifat ubudiyah. Ada drama ngerti tadi bere duit ku Allah. Nah, pan katingali urang teh kudu butuh ka Allah. Daek urang ngoronang pan tengah-tengah peuting ka Allah. Ari kudu boga duit mah nya. Sakarayapan datang ka Gusti Allah, udang ka Allah. Sujud di hadapan Allah, ruku ka Gusti Allah, ciri ka Gusti Allah, jeritan ka Allah. Itu dalam kondisi rata-rata jelema ya kermeh. Orang gering ku Allah Subhanahu kan iltija balik deui ka Gusti Allah. Hayang cager tina panyakit eta geuning karasa. Keur panyakit boga panyakit mah teu bisa ka ditu, teu bisa ka dieu. Balik deui ka Allah Subhanahu wa taala. Inget kana maut eta maksudna ka dieu. Jadi Allah teh ngabukakeun kana inten mutiara eta. Inten mutiara eta. Ngan salagi jelema can nepi kana makom itu, kana makomnya, kana makomna. Nah, itu kadang-kadang jelema eta cager we. Eueuh deui katutupan deui sifat ubudiyah teh. Ngarasa butuh eta teh katutupan deui, boga we duit, maju deui usahana, katutupan deui sifat ubudiyah teh. Kitu. Engke ku Allah taala dibukakeun deui kumaha we. Anu geus jadi makomna. Rek boga duit teu boga duit, rek cager teu cager, tetep hatena saliyana nyaksikeun butuh ka Nah, maka dari kakarat jelema geus boga pangkat abdun anta abdi anjeun hamba kaula Allah. Di aku langsung anjeun hamba kaula. Itu. Nah, ieu mah geus teu aya gawe terkecuali ka Gusti Allah. Nu ngaran abdun itu geus teu aya gawe terkecuali ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Abid itu kan bahasa abid itu orang yang tidak memiliki dirinya. Abid itu jelema teu memiliki kana dirina, jelema teu memiliki kana irodahna. Milikna, awakna, tanagana, irodahna milik saha? Milik tuanna. Teu bisa kukumaha. So, abid boga naon? Teu boga naon-naon. Abid itu teu boga naon-naon. Lamun geus milik nu jadi tuanna. Itu karena hamba itu milik nu jadi tuanna. Teu memiliki kana irodahna, teu memiliki kana keinginannya, jeung teu memiliki kana kekuatanana, teu memiliki kana dirina, tapi dirina milik nu anjeunna, milik tu tuanna. Orang yang Abdullah itu seperti itu, hamba Allah itu nu sabenerna maksudna, hamba Allah nu sabenerna itu naon? Eta jelema benar-benar tidak memiliki kana dirina. Ngarasa dirina milik Allah. Irodahna kahayangna nu Allah. Sakitu geus. Makanya ketika ngalaksanakeun ibadah teh teu aya ibadahna terkecuali semata ngahikmat ka Allah. Semata melayani Allah. Semata berkhidmat ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu geus. Tujuanna tu aya hayang itu daya yang ieu dah. Eta ngaranna abdi. Ayo urang mah nya makhluk we. Makhluk Gusti Allah. Jalma diciptakeun ku Allah Subhanahu untuk sampai proses untuk jadi abdun anu hakiki, hamba anu sabenerna, hamba anu saujratna, yaitu harus benar-benar urang ngamerdekakeun diri urang tina dimiliki ku urang. Lanjut. Mun urang hayang jadi abid Gusti Allah, maka urang kudu ngamerdekakeun awak urang tina diri urang. Arti merdekakeun awak urang, ngalepaskeun awak urang tina diri urang. Urang kan merasa memiliki kan awak urang.
Urang kan merasa memiliki, bisa non, bisa berke